Waduh, yo anu baliknya apa? Iya. Buat betah-betah teuing di kota teh. Malah duit atuh di kota mah. Loba duit atuh meureun. Tah. Atuh aya di kota mah duit ge baradak beda jeung di kampung. Mana cager? Alhamdulillah, reok mah cager. Mana begang kitu maneh euy. Bawa taradahar. Masuk ngadek kena fisik enak mah, enak mah. Urusanna duit di baliknya wakil mah. Kalem. Aya meureun udud-udud aya mah. Emang mana teh boga udud? Karunya teuing. Ih, ari udud mah aya ieu teh. Ngan sabatang deui tuh. Mama hejang ke kapus sampai ka subuh mah. Meni watir. Ini malah orangnya. Orang tadi beakeun udud buku. Ih, wah warung buka. Ih, ih, ih. Ya, urang dah rusuh peuting. Urang balik teh heula nya. Nanyakeun indung urang nya. Heuh, sok aja. Ieu kumaha judulna si Subek? Subek. Ieu udud. Ieu udud hiji-hijina atuh dibawa. Ih, aluk mana anu nyaba sia teh anu mereka uing. Gaya we diheulakeun sia teh nya udud aing dibawa. Dasar si Subek edan.